ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadir Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Syai'ulillahillahu al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbik firli wali walidayya amin. Bilih bibihlah abdinya abihlah sakalinya punya. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawitan abdi ngaos. Mangga. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamun najat. Mangga. Kana kitab sulamun najat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamun najat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamun najat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamun najat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamun najat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamun najat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamun najat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Bismillahi ngawitan abdi kana kitab sulamun najat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamun najat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamun najat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamun najat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Ibu Bu yang dibaca ini ya Bu ya, yang sebelah pinggirnya ya, bismillah dulu ya.
Jadi cara membaca kitab kuning itu Bu, seperti saya belajar di pesantren, saya baca, nanti ibu-ibu sudah hafal bareng ya Bu ya. Nah, jadi bolak-balik kayak sampai hafal ya. Kalau belum hafal ibu nyimak dulu ya, kalau udah ikut ya silakan. Bismillahnya dulu Bu ya, yang di pinggir nih. Yang ini Mbak nih. Iya, Pak. Kecil. Pinggir ada ya? Bu ini ada ya, yang di pinggir ya. Bismillah ya. Mangga. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamunajat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamunajat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamunajat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamunajat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Jadi ibu-ibu ya, kalau di bahasa Indonesia kan disatukan sekaligus. Bismillahirrahmanirrahim. Saya dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Simpelnya Bu, singkat. Nah, kalau ditafsirkan dengan bahasa Sunda seperti tadi, Bismillahi dulu. Bismillahi terjemah baru, Ar-Rahmani terjemah baru, Ar-Rahimi dibagi 3. Bismillah itu seperti tadi. Bismillahi ngawitan abdi ngaos. Karena naon ngaos teh? Ya nami kitabna Sulamunajat. Sulamunajat teh Bu khusus tentang sholat. Jadi nanti ibu akan dipandu bagaimana wudu ya, tayamum, mensucikan najis, baru sholat. Ya itu ya Bu ya, khusus sholat. Kalau di atasnya ada kitab yang lebih tinggi namanya Sapinatun Najah. Sapinah ya. Ini mah sulam. Sulam juga ada 2 Bu. Ini Sulamun Najat fikih, ada lagi Sulamut Taufik akhlak. Ya Bu ya. Ya kita Sulamun Najat nih. Tapi ini detail Bu. Detail bagus Bu. Seperti baca apa ya Muqallibal Qulubi ya itu kan di sini dari kitab ini. Kalau Sulam Taufik mah akhlak Bu ya, itu juga bagus insya Allah kelak ya kalau kita ini sudah cukup paham ngaji juga itu. Kalau Sapinah itu Bu 5 rukun Islam yang 5 ya, dari syahadat, sholat, zakat, saum dan haji ada di situ. Ini kita fokus ke sholat dulu ya, karena di pesantren juga kalau belajar itu Bu bertahap dari yang tingkat dasar sekali ya Bu ya, biar manfaat ya. Bismillahi ngawitan abdi ngawas karena kitab Sulamunajat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Jadi disebatkan jenengan Allah teh supaya orang kenging keberkahan. Ya, keberkahan. Ar-Rahmani teh eta sifat Allah Bu. Ar-Rahmani teh Allah teh anu mapareun nikmat ageng di dunia sareng di akhirat. Nah, disebatkeun nikmat ageng sabab nu nampina seueur pisan. Rek mukmin, rek kafir, rek sato semua dikasih nikmat ku Allah di dunia mah. Nah, bahkan dunia teh surga na ke orang kafir ku Allah teh ditamplokeun di dunia mah orang kafir mah Bu, sabda akhirat mah kana neraka. Jadi surga teh dunia na bagi mereka mata tong kaget bala leunghar pisannya. Ulah kieu nah orang Islam miskin, ari nu kafir beunghar. Dia tidak tahu ini mana Ar-Rahmani. Orang Islam mah ku Allah henteu dipasikeun sadaya, engke akhirat paling penting mah gitu kan. Di dunia mah siga penjarana orang mah serba terbatas sing ridho nya sing ridho henteu ningali ka Allah di dunya kan wae ameh sono urang teh punya lamun di dunya urang ningali Allah langsung atuh beres urusan teh geus aya masalah iman kabeh jelema teh punya male ujiannya warame udah iman kabeh ningali ka Allah mah atuh mata ku Allah teh tong maka nu penting yakin masih kayak ketemu gitu kan urang kan sono nyebutnya akon itu pernah dunya ge da yakin Allah mah aya dan kieu nya pacet kesapu kamu kan mah baik cenah sangsara di dunia asal senang di akhirat. Eta jalan beriman mah gitu Bu, walaupun di dunia ge urang ge mohon Bu, di dunia ge urang ge henteu memungkiri kan kabagiannya Bu nya akan sebenarnya dipikir-pikir dunia ge senang urang teh Bu nya ibadah bebas urang teh nyesel
Boboti berat Boboti sila berat. garongnya. Baso beuki. Jadi moal aya jalmi anu henteu dapat nikmat. Nyebunya teu aya sadana dikasih nikmat. Kalau komo mun jalmi teh buta tuluy sejak lahir eta langsung ka surga angke teh budak akhiratna. Nya urang mah kan gaduh ieu akal janten diuji heula. Ar-Rahmani Allah teh anu mapari nikmat ageng di dunia sareng di akhirat. Ar-Rahim itu anu mapari nikmat lembut di akhirat. Tunggu kenapa, Mbak? Lihat aja halamannya. Nah, kita nggak menghafal lagi ya. Bismillahi ngawitan abdi ngaos ngalap berkah kunyebat jenengan Allah Ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunia sareng di akhirat. Ar-Rahimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat. Wungkul bismillahi ngawitan ngaos kana kitab sulamun najat ngalap berkah kunyebat jenengan Allah Ar-Rahmani anu rin nikmat ageng di dunia sareng di akhirat. Ar-Rahimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat. Wungkul. Jadi Ar-Rahmani itu maknanya Allah yang memberi nikmat besar di dunia dan di akhirat. Kalau Rahimi nikmat lembut, nikmat halus, itu khusus di akhirat buat mukmin aja, karena di akhirat itu orang kafir tidak dapat nikmatnya punya. Jadi maksudnya nikmat lembut teh iman sareng Islam. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamun najat ngalap berkah kunyebat jenengan Allah. Coba pian heula. Sakitu heula bismillahi. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamun najat ngalap berkah kunyebat jenengan Allah. Ya, Bu Ida. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamun najat ngalap berkah kunyebat jenengan Allah. Bu Sumi pada nyobian? Baca hafal? Mak, belum hafal? Belum. Bareng lagi atuh. Bismillah dulu ya, yang Ar-Rahmani Ar-Rahim jangan dulu. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamun najat ngalap berkah kunyebat jenengan Allah. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamun najat ngalap berkah kunyebat jenengan Allah. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamun najat ngalap berkah kunyebat jenengan Allah. Bismillahi ngawitan abdi kana kitab sulamun najat ngalap berkah kunyebat jenengan Allah. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamun najat ngalap berkah kunyebat jenengan Allah. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamun najat ngalap berkah kunyebat jenengan Allah. Bismillahi ngawitan
abdi ngaos kana kitab sulamunajat ngalap ku nyebat jenengan Allah. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab munajat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Bismillahi ngawitan ngaos kana kitab sulamunajat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamunajat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamunajat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamunajat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamunajat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Bismillahi abdi ngaos kana kitab sulamunajat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab munajat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamunajat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamunajat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamunajat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Ini karena kita mau belajar ya, makanya artinya bismillahi ngawitan abdi ngaos. Kalau ibu mau naik kendaraan mah berarti bismillahi ngawitan abdi naik kendaraan. Ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Bismillahi ngawitan abdi mirun seuneu. Ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Itu Bu, bismillah teh robah-robah. Tergantung pekerjaan kita. Tapi harus pekerjaan yang bagus. Bu ya. Setiap pekerjaan yang baik harus dimulai dengan malah agar dapat berkah. Dan yang paling penting apa Bu? Keselamatan. Nah itu Bu ya, keselamatan itu intinya. Jadi ketika kita mengerjakan sesuatu teh, kita yakin Allah itu tahu. Kita bilang dulu, unjuk-unjuk lah. Ya Allah ya berita ya, gitu udah ngawas ya, nyebatkan nami anjeun. Mudah-mudahan ya pangawasan teh diberkahi gitu ya. Jadi soalnya kita selalu kontak dengan Allah teh pun terlepas dalam segala kegiatan itu minimal bismillah membaca we. Kecuali pada kajamannya di jamban gitu, ada pada kajaman nu teu naon, ngantos lebat kajaman mah di mana mah teu naon baca nama bismillah. Ya bisa terus teu damang ya punya. Aduh, tapi perjoge ya teu naon mah enggak. Jadi sangat penting bismillahirrahmanirrahim. Kumaha Ibu Sumi rada ngartos, rada hafal? Cik tes. Teh teu hafal di WhatsApp ku abdi tuntunnya sok. Tong sieun. Hanya tangtos. Urang mah da santriman heula. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Ngawitan lepat. Bismillahirrahmanirrahim ngawitan heula. Bismillahirrahmanirrahim ngawitan abdi ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Deui
Bismillahi ngawitan abdi ngaos ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Sekali deui. Bismillahi ngawitan abdi ngalap berkah ku nyebat jenengan apa ya dalam bahasa Jawa ya ngalap itu bahasa Sunda kan ngalap jadi mengharap gitu kan mengharap ya bahasa Indonesia mah nggak tahu coba mbak coba Mengharap Bismillahi ngawitan abdi ngalap karena oh ya ke kantornya nya sob ngalap kunyep jenengan mangga Bu Ani Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab kitab sula munajat ngalap ngalap berkah kunyebat punyebat jenengan jenengan Allah. Allah. Nah itu cuma 12 kalimat. Mama Nanti juga ngerti. ngerti. Gak apa-apa belajarnya namanya sob. Jadi dia belajar nerjemahin bahasa Arab juga belajar bahasa Sundanya ya. Nah, sareng deui 10 kalinya. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sula munajat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sula munajat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sula munajat ngalap berkah kunyebat jenengan Allah Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sula munajat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sula munajat ngalap berkah ku jenengan Allah Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sula munajat ngalap berkah bat jenengan Allah Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sula munajat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sula munajat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sula munajat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah Ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunya sareng di akhirat Ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunya sareng di akhirat Ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunya sareng di akhirat Ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunia sareng di akhirat Ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunya sareng di akhirat Ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunya sareng di akhirat Ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunya sareng di akhirat
ageng di dunya sareng di akhirat Ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunya sareng di akhirat Ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunya sareng di akhirat Ar-Rahimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat wungkul Ar-Rahimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat wungkul Ar-Rahimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat wungkul Ar-Rahimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat wungkul Ar-Rahimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat wungkul Ar-Rahimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat wungkul Ar-Rahimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat wungkul Ar-Rahimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat wungkul Ar-Rahimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat wungkul Ar-Rahimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat wungkul mangga Bu Enah heula tapi ngerti lah Bu bisi turun dari bismillah sampai Ar-Rahimi ya Bu Enah ya terus kayak begitu bisa saum sip ya sok maka ganggu sip mangga Bu Enah insyaallah Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulam munajat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah Ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunya sareng di akhirat Ar-Rahimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat wungkul mangga Bu Ida kapayun Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamunajat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah Ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunya sareng di akhirat Ar-Rahimi tur anu maparin lembut nikmat lembut antur anu maparin nikmat lembut nikmat lembut di akhirat wungkul sip mangga Bu Sumi nyobian Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulam munajat munajat ngalap ngalap berkah ku punyebat Jen- jenengan Allah iya Ar-Rahmani Ar-Rahmani anu anu maparin nikmat ageng di dunya sareng di akhirat Ar-Rahimi Ar-Rahimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat wungkul mangga Mbak Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamunajat ngalap berkah kunyebat jenengan Allah iya Ar-Rahmani anu anu maparin nikmat ageng di dunia sareng di akhirat iya Ar-Rahimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat wah anu kene yang euy jaga jangan kalah Bu Ani jangan kalah Bu Ani ayo bisa di Indonesia Bahasa Indonesia hari Ibu Sunanan Sunda we kena belajar bahasa Sunda di dia punya sok Bu dipandu nggak apa-apa ditulis dalam pikiran dulu sok Bismillahi
ngawitan abdi ngaos ngaos kana karena kitab sulamun aja ngalap ngalap berkah ngalap berkah punyebat punyebat jenengan jenengan Allah Allah Ar-Rahmani Ar-Rahmani anu anu maparin mapari nikmat nikmat ageng ageng di dunia di dunia sareng di akhirat ya Ar-Rahimi Ar-Rahimi tur tur anu anu maparin mapari nikmat lembut nikmat lembut di di akhirat wungkul di akhirat boloko hanya sakit Kumpul. jadi ibu Bismillahi itu mananya tadi ya kita memulai sebenarnya memulai itu bukan cuma ngaji tapi kebetulan di sini kita ngaji ya dalam bidang apapun yang baik-baik dianjurkan untuk membaca basmalah artinya dengan membaca basmalah kita menyebut nama Allah untuk mendapatkan keberkahan keselamatan dan banyaklah ya kalau udah menyebut nama Allah jadi dengan disebut namanya aja kita dapat berkah bu ya rahmat itu dari Allah ya Ar-Rahmani itu sifat pertama Allah itu bu memiliki sifat banyak sekali tidak terhingga ya tapi yang wajib kita hafal itu minimal 20 sifat khusus ketuhanan ya wujud kidam bako itu nanti di ilmu tauhid ya nah di sini diantaranya ada nih Ar-Rahmani salah satu sifat Allah di sini ya Asmaul Husna 99 bu ya itu nama-nama yang baik tapi kalau sifat 20 itu sifat khusus ketuhanan bu minimal kita harus hafal 20 sifat itu wujud kidam bako dulu mungkin waktu kecil pernah belajar ya cuma waktu itu lo mungkin kita tidak memahami dalil. Ya, tetap Ya, ada asalnya. asalnya rios we orang wujud kita kok. Mun terus dalilan naon teu terang padahal wajib teh dalilna. Kita sekarang sudah tua nih wajib nanti dengan saya Bu ya belajar sedikit-sedikit Bu ya. Karena kalau tidak hafal dalilnya itu keislamannya diragukan oleh para ulama di akhirat Bu. Kalau di dunia mah selama dia sholat ya walaupun nggak benar sholatnya harus dihukumi muslim. Itu hukum dunia mah lahiriah na bungkul. Iya, musim bodoh, musim nggak asal ngaku Islam, kita wajib percaya dia itu Islam, nggak boleh kita mencela. Di akhirat mah duka tah. Jadi Islam nate, iya Islam itu sampai meninggal. Kalau dia tidak punya ilmu, kemudian meninggal dalam keadaan tidak punya ilmu, masuk neraka pasti bu. Sebab ilmu itu wajib dipelajari. Jangan tahuisnya, iya tah. Ilmu fikihnya bunya. Umum opat bu, wajib teh namanya. Wajibna fardu ain. Umpamana fardu kifayah mah seueurnya tafsirnya hadis eta fardu kifayah. Nu urang nu fardu ain heula ye kana diutamikeun. Eta ilmu tauhidnya masalah minggan payun lah. Jadi rebona minggan payun Al-Qur'an, kamisna tauhid nya punya. Ah, ayeuna ya fikihnya kadua tah katilu ilmu tajwidnya eta sifatul hurufnya kada hafal punya mahrujnya kada hafalnya wajib itu teh. Di masjid-masjid mah terus jarang diajarkan bunya. Nah, terus ilmu akhlak bu, oke, insyaallah-nya karena sulamun taufik kita ilmu akhlak ya teman. Nah, mereka kan aya perkataan zaman kiwari tapi seolah melecehkan agama bu. Eta teh murtad bu sama keluar tina Islam. Nya teh kenging menyepelekan agama teh anu kenging wah haram sakali kali meuteun naon cenah. Tah anu kitu bu, auzubillahi min. Teh kenging sekali haram walaupun kita melakukan ya bu ya. Kita enggak boleh ridho. Duh aing teh doraka kudu kitu ameh taubat. Namun dimenangkan jadi dia menyepelekan hukum langsung murtad keluar tina Islam wajib masuk di Islam teh baca syahadat deui mungkin seueur nu ngalakukeun kitu kan teu terang jadi taubat kafir we bu hakikat naudzubillah min mata kerugian nu tarangos mah atau hukum nah di sini disebutkan nih bismillahi ar-rahmani ini sifat pertama dalam kalimat bismillah ini ya ar-rahiminya sifat yang kedua ya. Nah, Allah itu memiliki sifat yang banyak ya Bu ya. Tak terhingga, yang mulia, yang agung, yang sempurna itu sifat Allah semua ya Bu ya. Nah, di sini disebut dua nih Ar-Rahmani dan Ar-Rahim karena ini paling penting. Rahman dan Rahim itu ya Bu ya. Ar-Rahmani kan Allah memberi nikmat agung. Di dunia serta di akhirat. Di dunia yang memberi nikmat Allah, yang merasakannya kita. Dengan apa? Kita rasakan nikmat itu dengan panca indra. Dengan mata kita bisa melihat yang indah-indah, terutama bisa melihat huruf Al-Qur'an. Jadi sakit nanti di akhirat mata kita itu dilihatkan Al-Qur'an. Pendengaran juga bisa mendengar yang indah-indah, suara yang enak-enak ya. Hidung juga menghirup yang wangi-wangi ya. Segala macam gitulah. Karena kita itu nikmat jadi gimana ya Bu ya? Enggak ada kendala. Tapi jangan lupa yang memberi nikmatnya gitu Bu. Coba orang lain mungkin ada yang matanya cuma bisa melihat satu Bu ya. Bahkan mungkin ada yang dulunya tidak bisa melihat kan. Nah kita harus bersyukur sehat. Makanya dijaga.
Dengan apa? Misalnya mata aja ya, kita lihatkan Al-Qur'an lah, lihatkan ilmu lah, biar mata kita jangan sampai seumur hidup nggak pernah lihat Al-Qur'an, keburu meninggal misalnya, aduh ruginya punya mata nate kumaha eta mah. Ayo kan gitu kan Bu. Tapi kurang gaduhnya. Kadang nyata pajangan Bu. Di pajangan HD Al-Qur'an. Betul. Al-Qur'an mending anu rada ieu nya lecek sok dibaca gitu. Kadang suwek teu masalah, daerah mah beuteung deui engke. Bismillahirrahmanirrahim ngawetan abdi ngaos kana kitab Sulamun Najat. Ngalap berkah punya panjenengan Allah. Sifatna Allah teh Ar-Rahmani teh, Ar-Rahmani sifat Allah. Ar-Rahmani Allah teh anu mapari nikmat ageng. Maksana nikmat ageng teh nikmat anu karos ku panca indera. Oge nu nampina suur. Bade jalmi mukmin, bade jalmi kafir, bahkan hewan oge nya nampi nikmat ya Allah melalui indrana. Kan hewan biasa bijeng urang. Biasa melihatnya punya perlu makan hewan oge ngan hewan mah henteu dipasihan akal naon goriji cenah akal goriji teh Bu bisa mendeteksi sifat ketuhanan ya mun urang ngemut itu aduh itu gunung itu langit sakitu enakna wah pasti anu ngadama tah bisa kitu urang mah mal mungkin jadi kusorangan makanya itu kopiah Pak Ustad jadi kusorangan aneh masih anu ngadamal masih ngusanang mah teu pernah ketemu jeung anu ngadamal nya jeung teh hayangnya haus teh sasi nu nyeun kopiah ieu tadi teangan dia masih aya secara logikanya anu nyeun mal mungkin jadi sorangan ya kopiah nah langit juga demikian gunung laut pasti yang membuat nah itu manusia bisa ke sana akalnya berpikir tafakur punya makanya tafakur sajam katanya itu lebih efektif pahalanya lebih besar daripada ibadah 70 tahun teh tidak pakai ilmu gitu asal we ibadah teh tapi berpikir saja mah bisa langsung karena tauhid bisa langsung meningkatkan keimanan ya Ar-Rahmani Allah teh memberi nikmat ageng di dunia sareng di akhirat Ar-Rahim tur anu memberi nikmat lembut di akhirat wungkul nah di akhirat mah Bu yang dapat nikmat orang muslim aja orang kafir mah disiksa makanya Ar-Rahim itu artinya khusus untuk orang mukmin di mukmin di akhirat kayak orang mah naon teh surgana gitu nya nun nembe ya ieu tadi Bukan. setengah jam ya teh kegiatan lagi kan sabaraha 32 giga upami anu 64 mah sajam kieu anu 128 giga mah 2 jam teh Bu kagak YouTuber mah nya ngarekam-rekam teh penting gitu tapi dah harus nama upami putus busuknya tiasa disambungkan aya aplikasina Bu seperti CapCut-nya disambungkan Bu mulai aplikasi gitu kayak wih ada tapi Bu Ani ngartosnya apa yang saya bicarakan Cuma ngucapkeun. ya cuma emang baru di Bandung Ya di Bandung mah lama cuman bergaul oh mohon Sunda mah. nyaresna bahasa Inggris wae sehari-harinya iya apa-apalah nuhun ibunya terus kersa ngaos oge dingah lah Da baru da kenang orang Sunda ge Indonesia wae ningnya. saya ibu ngalut bisi ieu teh serak aring nalar mah da ieu sok caina saketkeun sing ngalut teh lah Insyaallah. Sok ngalut teh lah sok. Sok atuh nonton saumah. Kita biasa sok. minimal cai lah bisi luhureun mangga Bu Sumi bade nyobayan deui Sok. sok di bismillahi mangga Bismillahirrahmanirrahim. ngawitan kalem sok dipantau Bismillahirrahmanirrahim. kana kitab Sulamun Najat ngalap ngalap berkah ku ku nyebat nyebat jenengan Allah asma Allah Ar-Rahmani Ar-Rahmani anu anu Ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunia sareng di akhirat Ar-Rahimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat wungkul iya maksudnya kamu mimnya mah enggak Mbak Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab Sulamun Najat ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah iya Ar-Rah Ar-Rahmani anu maparing nikmat ageng di di dunia sareng di akhirat Ar-Rahimi Ar-Rahimi tur anu maparing nikmat lembut di akhirat wungkul
lulus mah nggak buan ya. Mama masih kene patakna ieu. Ngawitan abdi ngaos kana karena kitab kitab sulam munajat ngalap ngalap berkah kunyebat punyebat jenengan jenengan Allah. Allah ar-Rahmani Ar-Rahmani anu anu maparin anu paparin anu maparin anu maparin nikmat nikmat ageng ageng di dunia sareng sareng di di akhirat ar-Rahimi Ar-Rahimi tur tur anu anu maparin paring nikmat nikmat lembut lembut di di akhirat akhirat wungkul ya. Ibu-ibu, upami ibu-ibu ningal kitabnya, jika ibu-ibu melihat kitab-kitab karangan ulama ya, ulama yang benar-benar Bu, itu semua dalam bidang apapun dimulai dengan basmalah. Ini ilmu tauhid, ilmu fikih dimulai dengan basmalah, Bu. Kalau kitab tauhid sama juga, mulai dengan basmalah. Kitab ilmu nahwu, basmalah juga. Kitab ilmu badai, ilmu mantek semua, Bu, selalu dimulai dengan basmalah. Kenapa? Gitu kan. Kenapa? Nah, ini ilmu yang benar itu begitu, Bu. Pertama, Bu, alasan para ulama itu iktidaan bil kitabil aziz. Mencontoh Al-Qur'an. Di Al-Qur'an juga dimulai dengan Malah. jadi taat ulama bukan Al-Qur'an teh. Ente diliwat gitu. Ibu Bu ya, kalau Ibu pengen tahu ini aliran itu sesat atau enggak, lihat ajaran. Kalau mereka mengajarkan dari awal basmalah dulu, itu pasti benar. Ya. Pasti benar. Tapi jangan disalahgunakan gitu, terjemahannya gitu. Ya makanya jika ibu hafal yang tadi saya ajarkan, itu nggak akan berubah sampai kapanpun, Bu. Mun aya nu ngarubah beda, berarti beda gitu nya. Secara umum pesantren semua mengajarkan demikian, sama artinya itu. Walaupun baik bahasa Indonesia kan misalnya sama seperti itu. Jadi alasan pertama, kenapa basmalah dipakai permulaan? Karena mengikuti Al-Qur'an. Itu ibu harus tahu. Mencontoh Al-Qur'an itu alasan para ulama. Kedua, ada hadis. Kata Nabi, "Kullu amrin dibalin la yubda'u fihi bismillahirrahmanirrahim bahwa aqta." Surah Nabi teh, setiap pekerjaan yang memiliki tingkah yang bagus, yang tidak dimulai dengan bismillahirrahmanirrahim, maka pekerjaan itu kurang berkahnya, kata Nabi. Jadi pertama, alasan ulama menuliskan dalam kitabnya bismillah terlebih dahulu, pertama karena mencontoh Al-Qur'an. Dan kedua mengamalkan hadis Nabi. Kata Nabi begitu. Kita pekerjaan baik yang tidak dimulai dengan malah kurang berkahnya. Ulama nggak mau, ini kan ngaji nih bagus. Dimulai dengan malah bertambah berpaham. Itu punya alasan anak dua tak. Berarti kami ku Al-Qur'an dimulai dengan basmalah, surah Nabi oke kedah dimulai dengan basmalah, pekerjaan itu penting tuh basmalah teh. Penting. Eta akidah orang. Penting basmalah teh. Ibu terang teu kitab nu dilungsurkeun ku Allah kadunya aya sabaraha? Terang teu 4. Wajibna 4, semuanya 104. Tapi yang wajib kita imani 4 cukup. Semuanya mah 100, Bu. Anu 60 diwahyukan kepada Nabi Sis alaihi salam. Nabi Sis teh putra Nabi Adam. Tapi di Nabi Rasul nu 25 teh aya nya ante diserat gitu. Nabi teh seueur, Bu. Cuma yang wajib kita hafal hanya 25. Wajib hafal namanya, Bu. Ibu hafal teu hilap deui engke urang hafal gede nya. Lagi pamit hafal neraka, Bu. Neraka jika sepele nya. Neraka, Bu. Karena wajib hafal gitu. Itu Rasul itu, Bu, ada 113. Kita wajib hafal cuma 25, sedikit. Kalau Nabi ada 124.000. Itu wajib hafal namanya. Nu 25 nu wajib hafal teh. Ki Nabi Adam, Idris, Nuh, Saleh yang terasa dari Nabi Muhammad. Wajib hafal. Penting insyaallah kapayunnya. Tak untungna kita tuh, Bu, yang ngaji ya. Jika beramal karena sudah dipelajari dapat pahala. Jika yang belum karena belum diajar dimaafkan. Gitu, Bu. Untungnya yang selalu belajar gitu. Makanya kita niat akan belajar sampai mati. Sebelum mati mah akan terus belajar. Agar ditulis seperti tadi, Bu. Tapi kalau ibu-ibu ibadah, sholat, ngawas ke masjid, tapi tidak diajarkan ilmu wajibna ya. Ya. Terang ilmu wajib teh asal ke masjid hadir. Bubare gitu. Teu apal nu wajib teh naon teu apal. Nah, eta sampai meninggal. Ah gitu, Bu.
Jangan sampai seperti itu, Bu. Rugi waktu. Saya pernah, Bu, tinggal di Sangarhurip ya, Bu ya. Ibu ini tahu nih. Berapa 11 tahun, Bu. Nah, ada ibu-ibu pengajian tuh yang datang, Bu, waktu saya di masjid saya jadi takmir, Bu, waktu itu. Namanya Ibu Rifai. Orang Palembang. Kebetulan suaminya kan kerja di Pertaminan Bandung ya. Nah, jadi tinggal di situ di komplek itu. Datang ke saya. Pak Ustadz, saya itu udah lama di Bandung. Ngaji aja saya itu udah 7 tahun sampai sekarang. Tiap ada pengajian saya datang, saya ikutin. Tapi kok saya tuh kenapa nggak bisa ya? Nggak ngerti saya tuh, Pak Ustadz. 7 tahun, Bu, bayangkan. Kata saya tuh, Bu, Ibu di pengajian diajarkan nggak sifat-sifat Allah, wujud, kidam, bakwa, sama dan enggak, Ustadz. Wah, berarti Ibu salah gaul. Diajarkan nggak ilmu tajwid? Sifatil huruf, mahraj huruf, sifat lajim. Enggak, Ustadz. Waduh. Terus ini fikih, Bu. Syarat rukun salat diajarin nggak? Pembatalan salat? Enggak, Ustadz. Wah, berarti Ibu salah gaul. Pantas nggak bisa. Iya, Ustadz, saya kan kesana kemari aja katanya. Tahu nggak gitu, Bu? Baru waktunya, Bu. Baru waktu. Justru berhasil. Mata kuala di piwang aja, emeh bisa gitu. Lamun tekun, pasti kuala dipastikan ilmu na, Bu. Sebenarnya, mual mungkin jelema ngaji bae teh bisa mual. Mungkin keur ngaos mah, da urang teh murid ngarasa teh bisa sadan oge, Bu. Geus beres ngawas tah, geus nyobaan ngutak-ngutik nyalira nguliknya baru karaos ilmu teh. Komo mun diajarkeun deui mah. Sebenarnya sadana ge sami yang belajar itu merasa bilangnya nggak bisa, tapi ilmu namun kalau dipastikan gitu. Pasti beda aja nu tara ngaos pek. Nya, kantos kan abdi gaduh rencangan orang Persis, Bu. Anti Yasin. Tara Yasin. Suatu saat mana teh meureunan taubat, ngiring jeung abdi ka masjid keur Yasinan. Dibandingkan jeung anu sok biasa Yasinan punya. Lancar keneh ieu, musing jalan mina katinggalanna teh pinter ge nya. Tiap Jumat dia baca Yasin. Ieu mah datara teh ya malah bilangkeun agak euge, Bu, macana teh eleh gitu. Karena Persis mah iya nya karena Mohon tapi kan nya babalik pikir itu punya mun mah aneh cenah teh Yasin kok dibedahkeun jadi ngiring lah akhirna mah teh, Bu. Tos sepuh teh nya karunya ngiring abdi cenah teh. Baca Yasin teu lancar, keur mangabidahkeun tara kan berarti. Jadi ngurangan amal marehna mah dibedah-bedahkeun nya ameh henteu. Astagfirullahaladzim daliknya karunya kan, Bu. Karunya. Nah, kita mah harus tekun apalagi Al-Qur'an ya, Bu. Yasin itu kan lidah masalahnya. Jangankan yang tidak bisa, Bu, yang bisa aja Ibu lancar. 3 bulan we teh ngaos, Bu. Lidah teh keras deui. Keras deui, kaku deui. Kaku. Dinten. Iya, makanya setiap hari tolong baca Al-Qur'an lah, ngaderes kan kita tuh pingin bisa. Udah bisa ya diapalkeun dibacanya. Ulah geus bisa mah geus da, geus bisa. Anten. Jangan begitu. Harus terus lidahna kan supaya lentur, ibunya lentur. Jadi bismillahirrahmanirrahim itu sangat penting, Bu ya, sehingga oleh para ulama ditulis di awal. Kedua mengamalkan hadis. Nah, sehingga para ulama, Bu, mengatakan begini, yang bagi likuli syari'in bipanin ayab hasa ala basmalati bima yunasibu bidzalikal fan. Penting bagi setiap orang yang akan mempelajari satu cabang ilmu perlu membahas basmalah sesuai dengan ilmu tersebut. Nah, kita sekarang mau belajar fikih nih. Ya, Bu ya. Di sini ada basmalah. Kalau bisa jelaskan bismillah secara ilmu fikih gitu. Kalau Ibu mau ngajar ilmu nahu, coba terangkan bismillah secara ilmu nahu. Ibu mengajar mantek, ajarkan basmalah sesuai bahasa ilmu mantek. Ada semua, Bu. Oleh semua cabang ilmu, bismillah itu bisa dijabarkan. Hebatnya gitu ilmu teh, Bu. Teh hebat kumaha kieu, Bu? Tadi kan surah teh kitab yang diturunkan ke dunia ini ada 104 ya. Yang cuma yang wajib hafal kita 4 aja. Yang 100 itu begini, Bu. 60 kepada Nabi Sis, 60 suhuf. 30 kepada Nabi Ibrahim. Jadi berapa? 60 kepada Nabi Sis, 30 kepada Nabi Ibrahim. Jadi 90. 10 suhuf kepada Nabi Musa sebelum Taurat. Jadi 100. Nah, yang 4 itu kan Taurat kepada Nabi Musa, nya 101. Zabur kepada Nabi Daud, 102. Injil kepada Nabi Isa alaihissalamnya 103 dan Al-Qur'an kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 104. Nah, Bu, yang 103 maknanya itu dihimpun di dalam Al-Qur'an. Jadi Al-Qur'an diterjemahkan secara mendetail
Itu Injil ada di situ. Cuma sudah bahasa Arab gitu. Zabur ada, Taurat ada, yang 103 Bu ada. Hebat Al-Quran sehingga disebut Ummul Kitab. Induknya kitab suci. Saya lah. Nah, Ibu, Al-Quran itu ada 114 surat. Iya. Makna keseluruhannya itu ditampung, dihimpun di dalam Al-Fatihah yang 7 ayat. Yang 7 ayat. Semua Al-Quran dihimpun maknanya di Al-Fatihah. Sehingga Al-Fatihah disebut Ummul Quran. Ya. Nah, Al-Fatihah yang 7 ayat maknanya Bu ditampung di Bismillahirrahmanirrahim. Makanya penting. Bismillahirrahmanirrahim. Jika nu kapungkur mah cenah kusabah teh bersihnya, ilmuna tinggi, baca bismillah oge bisa hibar cenah kapungkur mah nya punya. Bakat ku hebatnya punya, tirakatna kiat atuh. Saum wae. Saum nage, mun teh mah ayeuna saumnya, kayak magrib teh buka saum deui gitu kan. Anjingna sahur, saum deui. Orang kan biasa. Tapi lamun wisol teh kengeng, Bu. Mun teh mah saum 40 malam, 40 hari henteu buka-buka, teh teh kengeng haram. Tetep kada buka. Nah nggak pada 40 hari terus-terusan oge. Anu tilu dinten tilongi ge ulah eta nya tetap sok kena buka. aya nya. Kada buka. Pokoknya mah harus buka, kalau teu buka teh kengeng jadi haram gitu. Teh kengeng. Kok mau sunat makan wajib oge kada buka. Bisi ibu gaduh maksa gitu nya. Gitu we nya. Da urang Mati gede teh ani sopan. Moho. Ari eta nu putih gini. Mau eta teh naon dibuat teh? saum tapi Anti daging gitu lah cek orang vegetarian gitu. Bagus eta ge Bu. Jadi orang teh belajar qanaah. Asin gitu nya. Nya musim aya ge henteu dituang. Bagus teh orang teh sama kitu orang ge punya. Olah segala ya, walaupun segala yang dimakan ge halal sih teu naon asal ke kaweureu nya. Tapi nu bagusna kitu mengurangi lah. Bukan berarti tidak suka, bukan berarti mengharapkan, bukan, tapi melatih mental. Tapi emang bagus nah Bu. Engkena teh sok aya karomah gitu. Kapungkur kan tos ayanya Syekh Hasan Basri namanya teh ulama Bu. Ayeuna teh pinternya segala ilmuna iyalah. Tapi mun aya sato teh ngajauhan. Tah hiji istrina mana situ rubaya sami da tage ulama tapi istri kamana mah nyamperkeun satu-satu teh. Syekh Hasan Basri nah cenah ka anjeun mah satu teh nyalamperkeun ka kuring mah ngajauhan. Dah kamu masuk makan dagingna cenah. Abdi mah teu ara. Aya pangaruh Bu. Pangaruh. Jadi ngaruh. Oh, nah, orang mah teu apal, Allah mah masihan terang ka makhluk-makhlukna kan satu-satunya punya gitu. Jadi mun urang hatena bersih Bu, moal satu ge moal ieu gitu. Abdi ka soalna ka damalnya ngalamar teh perintah jantan supir. Sugan baca orang Islam Bu. Dah mangga kopea nih pantesna kopea teh nya. Si orang meureun lingkunganna orang Islam unggul. Si orang Kristen Bu. Begitu abdi ka bumina teh nya udah di damal teh ngawitan hari pertama bisa. Nah, buka pendulum teh nyorun tul anjing Bu. Teu disada heula, di pasrah we ya Allah da ngejat kumaha ka beri. Si horeng anjing teh bunya lamun urang cicing mah Bu, ukur ngaletah. Leos. Coba mun gerak Bu, mun gerak enggak anjing Doberman terlatih Bu. Wah, abdi terang hewan lagi gitu urang cicing mah. Untuk geraknya teu merasa terancam. Ya Bu we Bu abdi ge sieun da abdi ge borangan saruanya Bu. mau anjing ngeherdar Anjing eta mah teh disada heula geura Bu. Begitu buka mata serenteng we. Mata kreuwas atuh. Cicing abdi teh. Bukan ngaletak Bu. Nu gaduhna. Tah apaleun abdi teh naon. Tapi jigana dilepas Bu hilapeun jiga nama teu nyangka abdi bakal kadinya. Ku istrina jigana dilepas meureun. Biasana mah sok di ieu. Begitu abdi damal oge selalu di rantai gitu. Abdi ngan kiasa sasida. Aduh tiap orang rugu. Tiap orang bade wudu aduh yo kudu sampuran heula tanuhnya disentuh namina teh. Nya aduh kaduhung tapi kana da kagok saya masa sih. Tapi da nu kitu ge bageurnya punya begitu orang keluar mah bayar penuh gitu. Ada dia terang Bu. Itu ge tuang oge da emosi. Bu, padahal saya saum Bu biar eta tiap subuh teh ngasih kanggo sahur Bu. Pengertosan gitu nya walaupun katanya orang Jawa Bu. Orang Jawa walaupun beragama tapi menghargai gitunya. Yang orang jadi sering perhubung gitu. Ternyata. Jantan gitu punya bismillahirrahmanirrahim teh sangat penting tah. Dugikan ka mana seluruh Al-Qur'an aya dina bismillahirrahmanirrahim sanesna mah. Tabu bismillahirrahmanirrahim manana diringkes dina ba. Ba sabari titikna. Hiji. Eta nunjukkeun kana ketauhidan. Nya. Ba teh kalimat lagi bikana
maka na wabi yakunu mayakunu surah Allah teh ku kami wungkul ngayakeun anu geus aya jeung ku kami wungkul ngayakeun anu bakal aya eta mah nabi teh Bu mata biheula bieu teh kami bukan Allah etanya itu di hatosan jantan Bu kacida pentingna basmalah teh nya minimal orang bade kolam baca 20 hiji kali surah ulama teh nya berkahna teh diselametkeun lah barang teh tidurna nikmat gitu nya punya di tiap wengi cenah bapak geuning mun wirid oge kena dipayunkeun teh bismillah mohon mangga Hari wirid makan sifatnya umum jantan bade mana wage mangga silakan tapi kan orang terus biasa bismillah tapi masuk tahu deula mangga langsung saya dah bade ngos bismillah urang teh bae Al-Qur'an kan bismillah teh tahu deula sunat eta oge Taina orang jelaskan basmalah menurut ilmu fikih. Sebentar, yang baru saya jelaskan paham ya? Ada pertanyaan nggak? Kalau nggak ada, bagus kita lanjutkan. Itu punya jadi bismillah teh kan menghimpun makna seluruh kitab nu 104 nya punya. Gitulah di gitu. Itu nama eta gitu. Nah, sekarang bagaimana bismillah menurut ilmu fikih? Nah, Bu, ilmu fikih itu kan menjelaskan tentang hukum ya. Hukum itu ada dua, Bu. Pertama hukum wad'i, kedua hukum taklifi. Hukum wad'i aya 5. Hukum taklifi oge aya 5. Jadi wad'i sama taklifi teh 10. Anu wad'i simpen heula. Nyebutnya anu orang nu taklifi heula. Taklifi teh urang teh apa nih? Wajib, sunat, mubah, makruh haram. Teta 5. Wajib, sunat, mubah, makruh, haram. Kaji? Wajib. Kedua, sunat. Ketilu, mubah. Keempat, makruh. Kelima, apa kena kaji? Wajib. Kedua, sunat. Ketilu, mubah. Mubah teh halal teh, Bu. Mubah halal wenang sami keneh. Modal tuangeun tah. Eta hukumna mubah, halal, wenang. Rek mampe rek henteu teu naon henteu kaitan jeung pahala teu kaitan jeung siksaan kecuali membaca bismillah heula bismillahna eta pahala teh gitu makanna mah biasa gitu tapi makan oge Bu nu mubah teh nya upami seueur teuing mantak weureu jadi haram tuangna upami henteu tuang matak paeh jadi wajib gitu nu mubah mah berubah-ubah kumasikon punya tapi jarang secara umum mah mubah mah mangalah matak ngatipinnya jelema kelelewihi makan pek bae sareng teu naon we makan cabe anu pang padasna teh nya ayeuna langsung maot ning eta mah ulah gitu banyak teu apaleun rek maot aya ning ari orangnya langsung ka rumah sakitnya makan teh ulah eta israf lebetna berlebihan teh kenging urang punya jadi sebenarnya Bu ninggal anu makan kitu teh amun nepikan keleleuwih mah manehna orang ge jadi makruh ninggalna teh kurang baik gitu. Nya mending ngopikeun pangaosan geus nya Bu dan nepi ge sok aya pangaosan nih paginya. Amun tapi kata rata-rata Bu terutama ibu-ibunya resepeun kana kuliner teh Bu resep. Nya oge da di buku sok ngarong teh sok ningali tapi asal ningali urang. Ari nu kuliner kitu mah nu nuangna biasa-biasa juga ya. urang. Ari So aya anu tantangan teh Bu berlebihan. Da sami wae urang yang makan mah kitunya. besar teh ini. Nya. Anggal sanes di urang da bangsa-bangsa. Itu teh gara-gara aya YouTube Bu. YouTube teh mah tiasa enten artis segala ge aku tuh mah. TV teh teu patos ieu gitunya. Sebagusna teh gitulah. Jadi siapapun biasa berkarya Bu asal nu positif lah gitunya punya. Tah Bu, bismillah teh upami dihubungkeun jeung hukum Islam nu 5, bismillah oge sami. Bismillahirrahmanirrahim. Aya wajib diangosna. Di mana? Dina nalika salat. Di mazhab Syafi'i, di mazhab urang. Di mazhab urang mah Imam Syafi'i. Bismillah teh wajib hukum namun teu baca bismillahirrahmanirrahim teu sah salatna. Di mazhab Maliki kitu duka hambalinya mitul mah sunat Bu. Jadi langsung hamdalah. Teu bismillah heula di anjeunna mah. Tah urang mun teh mah ngamamung kana imamna kitu. Mun teh mah tos takbir Allahu Akbar jempe heula Bu. Jempena teh cukup keur maca bismillahirrahmanirrahim. Begitu mana alhamdulillah sampai jempe heula dianggap maca urang sah ngiring kana kitu.
ngalamun teu ka kuping nya teh Allahu Akbar alhamdulillahirabbil alamin. Wah, ya mah teh maca bismillah. Teu sah urang teh, Bu. Ada muparokoh ngabatalkeun salat teh. Assalamualaikum kana salam langsung ngaleos gitu. Ulah kieu wah teu sah, langsung ngaleos teu meunang kudu salam heula. Salam heula. Ada salam, geus beres. Udah salam. Saadegan ge Mohon. Mun yakin oh ya teu bener imamna ieu secara hukum teu bener ya udah assalam we. Salam we. Urang salat nyelira we muparokoh. walaupun bari tati. Mohon. Tapi ibu di bumi nuju salat duha ya nuju ruku. Gudor. Aduh eta incu. Bisi penting. Salam we keur ruku oge. Sampeurkeun. Misalnya sunat. Tapi kalau salat fardu, nah ini beda. Kalau ibu lagi salat duhur ya lagi berdiri mungkin rakaat kedua orang ngegedor ya aduh lamun teu disampurkeun bisi ayeuna naon kitu nya. Pertama robah niat, Bu. Ya Allah, abdi ngarobah niat ya. Tadi salat fardu, niatna salat sunat ayeuna mah. Tatos beres ngarobah niat, tina baru kana sunat baru salam. Lagi pada salat fardu dibatalkeun langsung walaupun ku salam, 2 rakaat urang teh, Bu. Dosa gede. Ge wihan deui we na. Wihan deui ti awal. Jadi kitu ya, Bu. Kantos Pak Ustaz. Mohon. Tenan naon sok pengalaman. Duha, ari duha teh berarti iba kilap. Saya ngobrol lontong, lamun diantuk pasti toreng kosong. Mohon. Angan abi teh dan terang. Terang teh salam heula nya langsung ngaleos. Tenan naon terang mah nya. Enak geus terang teh. Lompat we astagfirullahaladzim. Saya udah ngolontor ya Pak, pasti toreng kosong. Nya teu lebat. Mending nemean. Nya abdi teh da lurusna di ieu ka eta teh. Belenyang we lompat. Teh salam heula da terang teh. Ayeuna mah Nya wihan deui we. Oh ya, Bu Ani, nanti saya minta nomor HP-nya ya. Jadi videonya saya kirimin nanti ya, buat menghafal gitu. Nanti di miss call-keun nanti asal ka deteksi. Jadi Bu, sekali lagi baca bismillah itu berdasarkan hukum taklifi terbagi pada 5 macam ya. Pertama ada yang wajib, yaitu dalam sholat. Walaupun sholat sunat wajib baca basmalah gitu. Kedua basmalah itu ada yang sunat, yaitu dalam perkara yang baik seperti tadi ya. Dalam perkara yang baik disunahkan membaca basmalah. Masalah basmalah teh ucapan bismillahirrahmanirrahim. Namanya basmalah itu. Basmalah itu nama untuk ucapan bismillahirrahmanirrahim. Jangan bismillah unggul gitu. Baca basmalah bismillah. Kedah lengkap bismillahirrahmanirrahim. Baca hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Baca tasbih subhanallah. Baca takbir Allahu akbar. Nabi ayat nabi. Jadi basmalah itu ada yang wajib, kedua ada yang sunat ya. Anu mubah mah aya, Bu. Anu mubah mah. Kalau nu makruh ada. Makruh tuh maca basmalah kurang baik. Yang mana misalnya dalam kitab tuh contohnya cuma satu ya. Jadi misalnya suami ibu mau melihat ibu misalnya ya mau melihat alat vital misalnya tanpa ada keperluan misalnya ibu teh sakit tolong liatin misalnya ada apa gitu kan. Ini mah enggak iseng we gitu, enggak ada niat, itu makruh. Makruhna lidatihi gitu. Aya 2 makruh teh Bu, aya nu lidatihi, aya nu li aridi. Nu lidatihi nu tadi kan ningali larangan teu aya keperluan gitu iseng we eta hukumna makruhnya. Nah, baca basmalah mun maca basmalahna makruh. Aya anu li aridi mah sapertos tuang jengkol, tuang peuteuy. Kan makruhnya. Nuang mah tah baca basmalah mah tetep sunat. Eta mah makruhna li aridi namina. Li aridi teh kieu hukum tuang teh asalna mubah boleh. Kan bisa menurut tuang nama jengkol jadi makruh. Makruh ge kieu Bu, ibu tos nuang jengkol seueurnya raosnya. Tos nuang jengkol teh nyekat wawas Bu. Ngobrol jeung Bu Ena teh ibu sumi teh budak teh aduh. Eta makruh. Gitu mah ibu tos nuang jengkol seueur nyekat gigi ngangge pewangi naon. Begitu ngobrol teh Kang cenah henteu naon. Ibunya jadi makruh teh akibatna gitu tah, akibatna. Mun zaman kabukur mah kata can aya odolnya. Jadi mutus tuang teh pasti ngobrol tah eta. Milaraan punya suatu milaraan. Aduh batunya dia teh nyaman ngobrol teh aduh gitu kan caket-caket teuing tah eta makruh teh nya. Lamun teh kitu mah teh naon. Tah nuang jengkol, nuang peuteuy nya. Walaupun nuang jengkolna makruh, maca basmalah mah tetep sunat. Atanapi wudu ku cai anu kenging gasab.
Mun biasa mun teh mah di dieu ya Bu enak teh geruce aduh kumaha hayu rek wudu ya salat bade seep mun teh ah ka Bu Ida we Bu Ida keur angkat deui. Itu aya cai na ember Bu Ida dipake we tuh teh bae dah moal naon ceuk. Tapi teh wartos heula kan. Ya, Tadi sebab teh gasab. gasab. Haram gasab teh. Nya Asal. haram. Tah. Mau. Tah. Nya make teh bebeja. Lamun ente kenal jeung Bu Ida mah disebut teh maok. Ku sabab kenal ieu mah. Abios we. Mungkin engke gantian gitu kan ya. Mungkin kayak wartos nya nyariosnya dipake heula tuh wartos eta sebutna gasab. Wudu ku cai gasab maca basmalah tetep sunat. Da gasab teh make caina. Maca basmalah mah teu nanaon. Jadi nu makruh teh maca basmalah tadi nya anu teu aya butuh iseng eta ningali larangan eta makruh maca basmalah teh nya. Teu masalah lah rek kitu. Anu boja makan boleh nyebutnya suamina bojana ka suamina mangga gitu nya mun teh mah. Tapi kan kedah ya perlu mun teu perlu ge teu nanaon sarta makruh itu. Mun maca basmalah eta maca basmalah teu nanaon. Anu haram mah maca basmalah teh Bu. Ieu mah pami mun teh mah jalmi bade maling nya. Kan maling mah eta mah haramna lidatihi. Haram lidatihi. Masing maca basmalah ge anggar haram maca basmalah teh. Doraka gitu dibaca. Da bangsa. Nya da niatna disalahgunakeun. Tapi Al-Qur'an nya dibake nyihir mun teh mah. Nya eta ge sami haram. Walaupun bacaan Al-Qur'an kasebutna sihir we, kategori teh sihir. Disalah gunakan. Nya soalnya gitu Bu, disebutnya yang jawokan Bu. Jadi Al-Qur'an sebagian, bahasa Sunda sebagian gitu. Sihir itu Bu. Udah kabur kantos nuju alit anu masihan keur di masjid. Wes teh cenah bisi hoyong gaduh aji halimunan teh katinggali ibunya. Mung urang sieun teh katinggali terus. Teh doana teh kitu Bu Arab jeung Latin jeung Sunda gitu, jang nyawokan abina. Be Arabna kieu nya. Sihir mah kitu. Teh bener Arabna oge Bu, dilatenkeun Arabna oge. Ada di jalma bodoh atuh Bu. Nya. Untung abdi teu kabitaan gitu, Bu mah. Muntah orang bisa hibur kumaha mun teu turun deui malah kawin-kawin ya. Teu kabitaan ya nya. Batur makan zaman abdi keur alit masuk ae no hayang beduk cenah alit mah zaman ieu nya. Oh nya Bu dicadas ku munggu daerah beling. buat dikatek. Teu sih. Kapung ada nuju sakola Bu resep ngagambar jalmi nya gitu nya. Resep ngadamel komik kan gaduh mang tukang ngadamel komik belajar gitu. Resep endah we ningali bentuk-bentuk tubuh manusia teh nya. Baik maca hadis, dia baru ngagambar teh doraka. Aduh, sieun abdi Bu, eureunnya langsung. Keur naonnya aya doraka mah gitu kan. Kajen ngagambar mobil. Tapi akhirna mah kasalurkeun ka resep teh kusama pesantren didikan agama gitu. Jadi hieu apa enak kana ngagambar. Malah kamur mah kuari resep Bu. Sakali deui Bu, maca basmalah teh kabagi kana 5 hukum. Aya anu wajib, aya anu sunat, aya anu makruh, aya anu haram. Nya nu boboh mah teh aya. Ya, dina hukum dulu mah teh ngan 4. Nya anu wajib, anu sunat, anu makruh, sareng anu haram. Tah. Coba orang ngapalkeun deui ibu-ibu poyangnya mangga. 10 kalinya. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamunajat ngalap berkah bat jenengan Allah ar-Rahmani anu maparin nikmat lembut anu agengnya lihat nih ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunya di akhirat ar-Rahimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat wungkul bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamunajat ngalap berkah bat jenengan Allah ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunya di akhirat ar-Rahimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat wungkul bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab
kitab sulamun najat ngalap berkah kunyebat jenengan Allah ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunya sareng di akhirat ar-Rahimi tur anu nikmat lembut di akhirat wungkul bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamun najat ngalap berkah kunyebat Allah ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunya sareng di akhirat ar-Rahimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat wungkul bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamun najat ngalap berkah kunyebat jenengan Allah ar-Rahmani anu nikmat ageng di dunya sareng di akhirat ar-Rahimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat wungkul bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamun najat ngalap berkah kunyebat jenengan Allah ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunya sareng di akhirat ar-Rahimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat wungkul mangga beunah heula. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamun najat ngalap berkah kunyebat jenengan Allah ar-Rahim ar-Rahmani anu maparit nikmat ageng di dunya sareng di akhirat ar-Rahimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat wungkul. Mangga beda. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamun najat ngalap berkah kunyebat jenengan Allah ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunya sareng di akhirat ar-Rahimi tur anu maparin nikmat lembut di akhirat wungkul. Mangga Bu Sumi. Sama ini tadi Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamun najat ngalap berkah Kunyebat berkah Kunyebat kunyebat jenengan Allah ar-Rahimi ar-Rahmani heula ar-Rahmani anu ar-Rahmani anu maparin nikmat ageng di dunya sareng di akhirat ar-Rahim ar-Rahiminya Nuhun. ar-Rahimi tur turnu anu anu maparin nikmat lembut di akhirat wungkul. mangga Mbak. Udah mau hafal bagus Bu. abi oge Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana kitab sulamun najat ngala berkah kunyebat jenengan Allah ar-Rahmani anu maparin nikmat
Awikan abdi ngaos kana kitab sulam munajat ngalap berkah punyegat jenengan Allah Ar-Rahmani anu anu paring maparing paring nikmat nikmat ageng di di dunia sareng sareng di akhirat Ar-Rahimi tur tur anu maparing nikmat lembut di akhirat wungkul. alhamdulillah lo lulus ya. Bisa. Ibu-ibu ya, cara belajar seperti itu Bu bisa menjernihkan pikiran Bu. Mungkin Ibu agak ada kesulitan sedikit, tapi setelah lidah ini terus itu berkurang Bu beban Bu ya Bu. Itu betul Bu. Apa ada terapi. Makanya di pesantren abdi 2 jam Bu. 3 jam kan 3 jam 7. Kita ya bolak-balik we atas di Katarunduh bolak. Awan Bu ngaos mah nikmatnya. Jadi sok tunduh. Oh, dan nikmat. Nah, ibu-ibu naik mobil kendaraannya supir teh jagoan Bu. Nikmat jadi tundurnya banyak. Terang-terang terus dogi ya, bakat ku nikmat. Ngaosnya gitu Bu. Nurah kita perhatian nikmat jadi tundur. Nyian aing ngaos teh bari 2 lembar teh. Ngadian aya keneh. Aya keneh salembar teh. Jantan Bu di pesantren abdi khususnya carana kan gitu digaeng di sana teh Bu. Jadi guru mah ngajarkeun sakedik we eta we murid ngapalkeun bari apal kumaha. Ku tingkat akal nu paling rendah ge cik perpasannya paling bodoh ge. Da terus diulang-ulang hafal. Sering ucap. Mohon, eta aya terapi Bu. Ibu ge sok. Ayeuna apal bismillah. Moal hilap. Terus we. Mungkin mingguan selanjutnya mun berarti antun alhamdulillah kan sedikit begitu ilmu mah. Nabi oge Bu henteu sakola heula. Nyapunya teu pernah belajar heula begitu di ku malaikat ditungtun teh. Anjeunna enggak nyebutna teu tiasa maca kan. Iqra cek malaikat teh. Aku nggak bisa baca sebenarnya teh. Jadi maksudna Nabi mah Bu belajar teh jika ibu-ibu tah dituntun ke malaikat teh gitu. Nabi tuh namun kumargi Nabi mah cerdas Bu. Kacap sadaya. Mohon. Nah, tapi Nabi Bu gaduh sekretaris namanya Zaid bin Sabit. Jadi setiap wahyu teh dicatat ku Zaid ya mah sakola ka penggurnanya dicatat. Nabi mah teu tiasa nyerat kan ku Zaid. Eta begitu Al-Qur'an disusun teh nyebunya. Tah aya sadayana datana. Kan di zaman Nabi mah teu kenging diserat Al-Qur'an teh. Bisi patukeun jeung hadis. Teu kenging kunaon. Arim sahabat kan seseorang belajar heula nyarerat anjeunna teh gaduh catatan pribadi lah nya. Dina tulang, dina pelepah korma gitu nyareut teh beuna naon batu gitu bisi hilap malaikat. Sahabat. Nah, begitu Al-Qur'an bade dibukukeun di zaman Sayyidina Abu Bakar punya khalifah kedua. Tah disumpingan Jaiz teh sekretaris Nabi teh. Al-Qur'an barang bukukeun gitu. Ngawetana majid ge alimun Bu da teh contoh nanti Nabi. Tentang kieu Bu. Di zaman Nabi hadis Quran tidak dibukukan. Ditalar sadayana Bu. Ku sahabat teh. Katalar sahabat teh. Dugika ketika Nabi meninggal, kemudian kepemimpinan dilanjengkeun ku Sayyidina Abu Bakar Siddiqnya, ibaratna khalifah pertama kan. Nah, terjadi perang Bu. Perang merangan Musailamah. Musailamah teh Bu ngaku nabi. Bahkan dia dina keyakinan Qur'annya Nabi teh terakhir Nabi Muhammad akhirnya Nabi. Terus Musailamah teh deh ente ngawajibkeun zakat. Berarti kan agama baru. Nah, di piwarang tobat ku khalifah teh masuk di Islam alimun. Di perangan weh. Eta mah dianggap orang kafir Bu. Eta mah terus ngaruksakan hukum Islam. Kalahnya Bu. Tapi orang Islam walaupun menang Bu, seueur sahabat anu hafal Al-Qur'an meninggal. Duka 70 orang gitu ada teh, duka 700 abis hilap deui nya. Tah. Terus gitu Sayyidina Umar ya. Sahabat Nabi keneh. Ngemut, aduh, mun ka Al-Qur'an teu dibukukeun, pasti engke moal anu bisa ngaji Qur'an ka ituna. Nyapunya pinter da anjeunna, pinter. Sumpingan ka Sayyidina Abu Bakar, kumaha mun Al-Qur'an teh urang bukukeun. Ngawitanna mah Sayyidina Abu Bakar ge, contohna ti Nabi bidah teu meunang gitu kan, teu sanggup. Ya, tapi kumaha ge umat. Mun Al-Qur'an teu dibukukeun, ka ituna moal anu bisa maca Qur'an. Nya nya. Itu orang datangan Zaid, supingan Zaid bi. Tadi nama jadi sami alimun ngawitanna Bu. Da teh contoh ti Rasul. Kuring mah leuwih hade mindahkeun gunung Uhud cenah. Nya Bu di pacunya Bu alihkeun ka dieu taneuna kajen kitu. Ayeuna Bu di Cina Bu.
700 gunung diratakeun Bu. Bikin pemukiman hebat Cina Bu. Hebat Teknologi nah Bu, jalan-jalan kayak bagus Bu di Cina. Wah luar biasa. Amatnya Amerika lain aku Cina. Persenjataan lah ku Sovietnya ku Rusia ayeuna teknologi eta kemajuan termasuk bikin chip lah ku Cina ayeuna. Amerika mah kedodoran keur mah jahat Amerika mah nya. Jahat ari Cina teh ngarangkulna gitu ka negara sanes teh barter gitu nya. Jadi henteu ngarugian henteu naon nyusup, ari Amerika mah nyusupan atau letah darat. Ya boy kawita mah aliman jair oge ngabukeun Al-Qur'an teh. Mung saos di pasian pertimbangan lamun ke Al-Qur'an teh diseratnya engke KPU pasti umat teh moal anu bisa maca Qur'an, moal kenal Qur'an bahkan. Da pasti nu anu sarapan teh merawatnya bonya pasti. Akhirnya mah Bu dengan berat hati ayo atur hari kitu mah. Nah bae diklarifikasi. Nu hafal Al-Qur'an minimal 2 orang Bu di painun Zaid dicatat ku Zaid. Ya ayat di mana turunna kudu sami nu 2 orang teh. Jadi saksi ibu syahidnya. Nah, syahid. Pas 2 nana leres tah baru dicatat. Disebut teh mutawatir Bu. Mata paling hebat Al-Qur'an mah otentik gitu nya. Moal aya nu bohong gitu Al-Qur'an. Tah Bu ngabukukeun Al-Qur'an teh ku sabibeh teu ayat contohna ti Nabi disebut Nabi Ngan bid'ah teh wajib. Salah mun teu diserat